Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin jamaah pengawasan rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan pertulungan Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi urang tiasa riungmung pulung menunaikeun kewajiban nyaeta ku cara talab ilmu nu kaleresan. Wengi homis ieu mangrupikeun homis kahiji dina sasi Dzulhijjah 1440 Hijriah. Alhamdulillah nemeh parantos katampi ku urang sadayana bahasan ikhlas anu kacida kahartosna, mudah-mudahan Allah maparin taufik hidayah ka urang sadayana kanggo tiasa belajar ikhlas dina sagala rupi amaliah-amaliah urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Kanggo namihan pangawasan dina ieu wengi simkuring badan neraskeun hanca nyaeta masih dina surah Maryam surat nomor ka-18 juz ka-16. Kanggo wong ieu urang aoskeun ayat ka-73 74 dugi ka-76 kirang langkung 4 ayat. Bil barakah urang aoskeun heula mangga dibuka mushafna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalal ladzina kafaru. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul fariqaini khairum maqaman wa ahsanu nadiyya. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asasan wa riya.
Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahur rahmanu madda. Hatta idza ra'au ma yu'aduna immal 'adzaba wa immas sa'ata fasaya'lamuna man huwa syarrum makanan wa adhafu junda. Syarrum makanan wa adhafu junda. Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairum maradda. Thawaban wa khairum maradda. Sadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza tutla jeung tatkala dibacakeun alaihim ka eta sakabeh jalma ayatuna ayat-ayat kami bayyinatin kalawan jelas. Ae wa idza quriat tegesna tatkala dibacakeun alal musyrikina ka jalma-jalma anu musyrik ayatul qur'anil mubin ayat-ayat Qur'an anu jelas, jelas maksadna, jelas tujuanana, jelas isina. Wadihatul ijaji, jelas kamu jijatanana. Hartosna mal ayanu bisa ngunggulan karena keagungan ieu ayat Al-Qur'an. Bayinatul ma'ani, jelas makna-maknana anu aya eta dina Al-Qur'an. Qala geus ngomong alladzina kafaru jalma-jalma anu kufur lilladzina amanu ka jalma-jalma anu ariman ayyul fariqaini mana di antara ieu dua golongan khairun anu leuwih alus maqoman tempat cicingna wa ahsanu nadia jeung leuwih alus tempat kumpulna. Maksudna qolal kaparatul mutarofuna lil fuqara il mukminin geus ngomong jalma-jalma kufur anu sarombong di zaman jahiliyah ka jalma-jalma mukmin anu palalakir. Sabab waktu sarita orang-orang kafir Quraisy, orang jahiliyah mantena pertama ngagogaan kakawasaan, anu kadua seueur hartana. Sabab memang perekonomian keur dikuasai kumaranehanna. Sementara kaum muslimin ngayakin pertemuan oge can gaduh tempat khusus
Jadi bujeng-bujeng gaduh gelanggang atau napi gaduh gor gitunya tempat bertemu. Namai ngagunakeun hiji bumi nu disebut Darul Arqom. Nyata bumi anu diwakapkeun ku Arqom bin Arqom. Pikeun ngayakeun pertemuan halaqoh-halaqoh kaum muslimin. Sehingga manehna orang kafir Quraisy beranggapan ya, nanya ke kaum muslimin. Jadi nahnu au antum kuring sararea atawa aranjeun ahsanu maskanan wa atyabu asian. Saha cana di antara anjeun atawa kuring nupang alusna imah, anupang alus-alusna kahirupan, anupang mulia-mulia-na majlis. Maka ieu pertarosan diwaler ku Allah dina ayat anu salajengna. Saur Allah, wa kam ahlakna qoblahum min qornin hum ahsanu asasa wariya. Wa kam ahlakna jeung pirang-pirang geus loba anu ku kami dihancurkeun, diruksakeun. Qoblahum samemeh eta jalma-jalma. Maksudna ti samemeh eta kafir Quraisy. Min kornin ti pirang-pirang kaum. Kaum anu kapungkur kayaning kaum Ad, kaum Samud dina Qur'annya. Hum anu padahal eta jalma-jalma anu ti heula teh ahsanu leuwi alus. Asasan parabot rumah tanggana. Jadi lain wae alus imana, parabotanana ge alus. Wariya jeung leuwih alus katingalina. Wa kasiru minal umamil mukadzibina bi ayatina ahlaknahum. Pirang-pirang umat anu sakitu lobana anu ngabohongkeun kana ayat-ayat kami, maka ku kami dihancurkeun. Bikuprihim kusabab kakupuran maraneanana. Kanu aksaru min haulai mataan. Padahal eta jalma-jalma kafir nu baheula teh leuwih loba. Naona harta bandana. Wa ajmalu suratan. Leuwih alus rupana. Leuwih gagah. Tapi kusabab kupurna kana ayat kami teu aya anu nyesa. Sadayana ku kami dihancurkeun. Hartosna ieu waleran ti Allah mangrupakeun ancaman. Jadi maneh oge lamun teu eureun-eureun tina eta kalakuan, tunggu balasan kami. Kami bakal ngahancurkeun seperti kami geus ngahancurkeun umat saat maneh aranjeun. Kul caritakeun ku anjeun Muhammad. Man sasa jalma kana anu aya eta jalma pidolalati dina kasasaran, pal yamdud mangka bakal manjangkeun lahu ka eta jalma arrohmanu pangeran maddan kalawan manjangkeun temenan. Hartosna bakal mere tempo waktu ya. Kul ya Muhammad liha ulail musyrikina zaimina annahum ala haqqin. Caritakeun ku anjeun Muhammad ka eta orang-orang musyrik nu manehna beranggapan yen manehna jelema bener. Man kana fi dolalati minna wa minkum. Saha anu aya dina kaayaan sasar dolalah. Ti golongan kami jeung aranjeun pal yum hilahur rahman eta tetep bakal dihancurkeun ku pangeran. Sakumaha hukum anu tos terjadi di kaum-kaum satu acan kaum kafir Quraisy. Imal adabu ima mangrupa siksa boh aina di dunia nyakitu jaga dia di akhirat. Wa imal sa'ah ima terjadina kiamat. Ima adabu dunia bil qatli wal asari. Contoh siksa dunia anu karandapan ku eta kaum keur di dunia kene nya eta ku cara dibunuh atawa ku cara diusir. Aw adzabul akhirah atawa siksa akhirat nya eta
diasupkeunana eta kana neraka. Minas sadaidi kalawan siksa anu banget. Pasayang lamuna mangka bakal nyarahun eta jalma-jalma. Nah, di akhirat mah bakal nyahun sorangan. Man saha jalma huwa ari eta jalma sarun makanan anu panggoreng-gorengna tempat. Wad apu junda jeung pang lemah-lemahna balad atana pi tentara. Ae pasaya alamuna hina taksipul haqaiq maka bakal kanyahoan ku sakabeh jelema tatkala dibukakeun ya, tabir ieu anu kana saha anu bener. Ayul fariqo ini saruman jilatan inda Allah. Mana kaum anu bakal menang tempat anu goreng munggu Allah. Wa yajidullahu jeung Allah bakal namihan. Wa yajidu jeung bakal namihan Allahu Gusti Allah alladzina kajalma-jalma ihtadau anu geus meunang pituduh hudan kalawan pituduh. Maksudna wa yajidullahul mu'minal muhtadina Allah bakal namahan kajalma-jalma mukmin nu geus meunang pituduh basirotan wa imanan wa hidayatan. Basirotan diberi ilmu anu manfaat, wa imanan dikuatkan keimananana, wa hidayatan dituduhkan karena jalan anu bener. Wal baqiyatus sholihatu jeung ari pirang-pirang amal anu soleh khairun eta leuwih alus inda robika mungguh pangeran anjeun sawaban ganjaranana. Jadi anu bakal menang ganjaran nu alus mah nyaeta al-baqiyatus sholihat. Nu kumaha al-amalus sholihah allati tabqa li sahibiha. Amal-amal soleh anu bakal nyesa kabawa ka akhirat. Nyaeta ladang di dunia. Nu kumaha amal soleh teh? Amalun muwafiqun bisyari. Sakur-sakur amal anu cocok anu akur jeung ajaran agama. Kalayan dipidamel secara ikhlas. Lillahi ta'ala. Eta disebut al-baqiyatus sholihat. Wahairum maroda jeung bakal menang pangbalikan anu pang alus-alusna. Khairun rujuan pang alus-alusna pangbalikan wa akibatan pang alus-alusna pahala. Fa inna na'ima dunya ja'ilun wa na'imal akhirah baqin daimin. Segala kenikmatan dunia sifatna sementara. Eta pana. Anapon kenikmatan akhirat eta bako langgeng kalawan saeneng neng. Ta ieu ayat nguningakeun kaayaan jalma-jalma kafir anu nyombongkeun dirina boga rasa ujub ku pada melanana. Jadi asa pang benerna. Maka di akhirat bakal kauninga mana anu bener, mana anu salah. Nuku Allah dina ujung ieu ayat diuningakeun nu kedah janten impengan urang teh mengpeng urang aina di dunia seueurkeun amal soleh. Naon margina wal baqiyatus sholihatu khairun inda robika sawaban wa khairun marodda. Eta anu janten tarhib pangdorong ka urang sadayana dina ngalaksanakeun amaliah di alam dunia ieu. Mudah-mudahan opat ayat nu tiasa kusimpuling diduikeun manfaat khusus kanggo pribados atau umumna ka wargi-wargi sadayana. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.